zahir. Berarti aya amal anu langkung diutamikeun ku aranjeunna nyaeta anu kahitena tafakkur sanati, tafakkur sok sanaos dina sajar. Wa qalu sanari asuri ya ulil absar asyaku arikala kuan fisawati eta tetep aya dina pakeureusihan jiwa la fil kasrati sanes dina seueurna amal. Jadi saurarana yang terpenting adalah kebersihan jiwa saupamina seueur amal tapi teu sarumana eta teh kirang utami. Wa qalu sareng nyarios ieu ulil absar jawharatun wahidatun ari permata anu sahiji khairun eta nu langkung sae min alfi kharatin tibatan sarebu pirang-pirang marjan. Jadi ari inten saketik kayaknya dibanding sareng ribuan marjan ya saya kene inten artinya pengawas lagi. Wa amal latina jeung anak menari jalma-jalma kola ansauti naon ilmuhum ilmuna latina wa kala sareng ngalolongkeun wa kala sareng lolong pihadal makna pihadal babi dina ibab naon nadruhum paningalina ieu latina. Jadi upami sa'alif ilmu maka bakal lolong atanapi tetiasa ningali karena ibab pajakiru teras barodo iya latina alma'ania karena pirang-pirang makna wa'akfalu sarang mokohokun iya latina makna perkara fil kulubi dina pirang-pirang hati minamu yubin nyatana pirang-pirang kaaiban. Jadi upami sa'alit ilmu maka berarti mu'atiasa ningalinya antukna bodoh kana pirang-pirang makna sehingga naon rupi panyawat mana teka tingali kudirina. Waskagolu jeng katarungkul iyaladina bikit amin nungkus kucapekna pirang-pirang diri firnukuhi dina rukuh wasujudi sarandina sujud wal imsaki jeng dina nyengker anit to'ami dina tuangin wasyarobi saran leuteun wanahuhi jeng bangsana iya anusabe. Ayo we capek amal dohir sementara ari kebersihan jiwana teu diperhatoskeun getol ibadah nama tapi kotor jiwana. Saya teh faghorrohumul adad faghorroh teras nipuhum kayaladina naon al adad bing bilangan wal kasratu sareng seueurna amal ngaraos leueus bangga betah diri jadi tukang amal sementara hatena pinuh ku kokotor-kokotor jiwa tapi eta teh walam yang dulu jeung teu tiasa nari-nari cenah yeuhna makana perkara fiha tetap firma dina ieu kulub minal minahi nyatana pirang-pirang nugraha wasofwati sareng kebersihan jiwa. Jadi ari amal betul sementawis hatena pinuku kokotor tapi eta kokotor teu katingalieun ku dirina. Ku
hukuman di seberang lautan kelihatan, tetapi gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Wa mayyumni sarang tenyubihkan. Naon ada juzi bilangan pirang-pirang buah palak. Wala sarang tenyubihkan. Naon lapun usikna pihi dina iya jujah. Wama yan pangu sarang temanfaat. Naon rokus sukufi ruburna pirang-pirang lalangi. Tapi walang tahkam balinan terpaku. Naon mabaniha pirang-pirang adegan suku. Sanaos lalangi tulur upami tihang-tihang nah terpaku kemanfaat. Malik bakal jantan ancamannya, bakal runtuh. Wama yakinu saran hente mikir hadihil haqwa'iko kana iya pirang-pirang hakikat illal alimuna kajabi jalmi-jalmi anu berilmu anu uninga billahi ta'allah al muka syukuna anu muka syafah kami. Tapi cenah ieu teh teu aya anu kuninga kana ieu hakikat kajabi jalmi-jalmi anu palantar calik dina martabat muka syafah anu kenal anu kuninga ka Allah. Wallahu sareng ari Allah taala waliyul hidayah eta anu kagungan hidayah bifadlihi kalayan karunia Allah. Mudah-mudahan urang getol amal dohir oge dipaparin kesempatan ngamanfaatkeun waktu dialog tafakur supados urang tiasa mencapai ibadah anu pangsae-saena mungguh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam.